Joko Widodo atau nu sering disebut Pak Jokowi teh lahir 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 pada tanggal 21 Juni 1861 di Jawa Tengah, Surakarta. Joko Widodo teh Presiden Indonesia anu katujuh. Pak Jokowi teh pertama dijabatna tahun tahun 2014 nepikeun ka tahun 2024. Saat jadi presiden teh, Pak Jokowi teh jadi wali kota Solo di tahun tahun 2005 nepikeun ka 2012, terus teh jadi gubernur DKI Jakarta di tahun 2012 nepikeun ka tahun 2014. Pak Jokowi teh dikenal sebagai jalma nu bager, nu cinta masyarakat sareng murah hate. Tos we, tos we sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.